jalan tadi, tapi itu terus aya namanya tiga rambu-rambu gitulah. Sigan sakedap deh. Mudah-mudahan sakedap deh. Ayo. Saja ubu-ubu 8 panji ini ngelebatin ke Sunda di kampus jurusan Sunda ulang tahun ubu 8 panji 8 pindu ya. Oke, terus ngawitan goblok lagi segala mobil ngepet ke dia jadi sih dan bokar biasa dipakai sekarang motor trail ya cinyusu deh cinyusunya lumayan sekarang kanggo cinta alaman utos komotos pendidikan banyak latihan yang lihat hanang teh biasa lah guna kain langsung gitu. Jayagiri Pajajaran ya. Kan di mana ya Bimbo kada mau syair melatih di Jayagiri na pasti aya spot utangkos mereka ayeuna ilhaman inspirasi kanggo ngotratkeun nyerah tumpaka melatih di Jayagiri nanti ya orang presiden. Tuh, siapa ya keilhaman ilustrasi Pak Ono Nugraha deh, di nama ngalainya kaca-kaca berani ke Pajajaran deh, kayak ubu-ubu, paguyong leras-leras, ekspresikan ilustrasi atau nabi imajinasi ke Pajajaran kedana sanes kaca-kaca tuh sanes ubu-ubu tapi naon tangkal paku nih nah ya itu dia bisa jadi koreksi atau nanti otokritik singkuring kanggo Jayagiri Pajajaran tapi ya terus menarik kanggo konsep harian mah tadi teh bener yang ngadepkeun imajinasi orang sareng asup ka keraton Pajajaran ya benar Pajajaran sisi gigir teh manyap ke karaton. Yuk. Melatih dari Jayagiri melatih dari Jayagiri ku terawang keindahan kenangan hari-hari lalu di mataku tatap
senyum kedamaian, hati yang teduh dalam dekapan, dan ku biarkan kau kecup bibirku. Mentari kelak kan tenggelam, gelap kan datang, dingin mencekam. Harapanku bintang kan terang, memberi sinar dalam hatiku. Nya eta teh kengeng Abah Iwan Abdurrahman. Tapi terkenalnya aku ini bawa acil suantana anu halimpu merdu. Hari suantana abdi mah neme nya eta mah tambah kawaranan. Tambah kawaranan tapi ulah diwartos-wartos ka rekamannya bilingke jadi sokor. Tah, bukan di paling mana tadi disebutkeun? Di paling mana spot anu ngilhaman Pak Iwan Abdurrahman lagi ngotretkeun syair anu sakitu saena keur digubah ku acil atanapi ku Pak Iwan sate acarna teras dikabimbukeun teras terkenalnya populer di Dejagiri. Kami terlepas simgurungnya ada Mas Sajak malah di Dejagiri tapi hilap deui nya ngan ningali pinus-pinus di dieu jadi emut ka Sajak simkuring. Kieu jantawisna pinus-pinus nu ngagupayan langit, gupaya nu di lamping, gupai ludeung, gupai keeng, gupai nu katalimbu. Tapi eta mah di damelna kapungkur di Pandayan waktu ningali satu gitu. Nanten kanggo penyair, kanggo anu resep seni, ningali keindahan alam nu bagian tina lingkup estetika teh menggetarkan lah gitu nya kanggo dipotretkeun boh jadi syair puisi, boh jadi syair kanggo lagu, boh jadi puisi atau nabi sajak atau nabi kanggo seni marupa apa janten objek lukisan. Jadi proses kreatif tiasa ti mana wae sasaeusna pemandangan alam anu non diamparkeun ku Gusti Allah oge dikondisikeun ku manusia. Paling pan dikondisikeun ku manusia margi di dia perkebunan ya, perkebunan manusia bacana perkebunan kopi meureunna ngapungkur mah perkebunan kina. Nah, perkebunan kina ke bakal teh jeung junghun ke urang non pilarinya pugu sareng makam junghun anu jadi 5 besar The Pranger Center. Kalau gede